Sun. Bagea panginten bapak para wargi sadayana dina dinget ieu kasinugrahan panginten nya. Rehing sim kuring dina danget ieu bade seja ngenalkeun kalender Sunda. Yen dina kalender Sunda teh dina danget ieu parantos 1861 saka Sunda. Nah, anu di mana 1861 Sunda teh engke panginten pami dina Masehi mah kaping 15 Juni. Nah, 15 Juni bulan Kartikana teh, bulan kahijina teh. Nah, bilih kapalawargi sadayana anu meryogikeun kalender Sunda panginten nya, anu resep dicinta kana budaya Sunda, mangga kantun hubungi wae pribados panginten nya. Nya, 1891 saka Sunda teh nyaeta dina tahun.